Teman-teman, ayo sini kumpul. Filmnya udah mau mulai. Ayo kumpul. Tujukan heula marana gadis. Siapa? Selamat menyaksikan. Kayak gue nenggas kolot mah. Assalamualaikum. Yang barang gawe ge, hari ngeri pojong batu. Tuh sih sautik sangheuk barlok tas hujan. Alhamdulillah sakieu ge jang. Rezekina sakieu jang. Heeh, pojo hujan mah barecek. Ulah mana emang ieu muluna jang? Di kebon belah mana jang? Ieu di warung Mang Sakam. Nah, itu naon, Mak? Lah ya katumbiri jang nya. Meuni alus jang heuh jang. Katumbiri. Katumbiri jang. Baheula mah jang katumbiri teh. Aya peri, aya bidadari keur areunteuk di sumur jang. Bener, Mak ah. Ih, seujang mah di bejaan teh. Tapi alusnya, Mak. Halus atuh jang. Berarti bidadarina aralus. Jang. Berarti bidadarina aralus, Mak. Atuh bidadari mah halus unu goreng ieu jang. Goreng patut mah emak jang. Geus kolot. Ku ujang tempo apa Mak gitu? Dongeng jang ah, untuk ka mana ieu? Oh, bidadari, Mak. Mau ujang ka ditu heula nya? Mana burit-burit jang. Ih, Gedeung ka dieu, ka gedeung. sane kalah gareuh jang. Ulah jang, ulah jauh-jauh. Lah mah. Aing keleutik nempone katumbiri asal tas hujan ge. Pelangi atuh di mana? Untuk goreng pelangi mah ciptaan nu kawasa halus. Ayana tas hujan doang, yang ayana di cacayan. Di sawah, di sumur, subur gelis, aya tanu kitu aya. Itu tinggal tempo. Saya nemen di sini. Mana ada? Sendiri wing. Hai teman. Dewi Picung, sakitnya gelaan deprok. Ini indah banget ya. Dewi Suang, ayo. Kurang kira mandi. Ayo. Saya nak bisa herang. Hai burung ayo. Menitiisnya. Awas, langitnya. Pau. Sayang anak. Tepok deh gituan. Ini lapar. Hei, Dewi Berenuk. Oi. Bisa China. Coba Dewi Berenuk.
Saya namanya tiis pisan meni indahnya. Untung ada tempat kos kieu urang jadi bisa mandi. Hanya di berenuk di kayangan mah anu kieu mah ayana di bumi doang ya meni tiis kieu sejuk. Caina meni herang pisannya. Kulit orang meni alus eta meni bodas eta. Garilis pisan eta awewe. Setan pernah ningali urang mananya. Terus lendangna bawa apa hiji? Wah, jadi bener pelangi teh bidadari. Aduh, mana garilis pisan. Apa bawa hijinya? Terus lendangna bawa jeung kenang-kenangan ah. Dewi Picung, orang tadi bisa lali-lali di dia, bisa lali-lali lah. Di Dewi Suwab, Udah yang kene. Urang sepele mah iya. Hai orang baralik, ditungguan nah itu. Ayo tuh. Ayo. Tungguan urang. Buan atuh. Ayo buru orang kakayangan. Hei Dewi, senang orang eueuh. Dewi ieu kumaha? Oh ke mana Dewi berenuk? Kan tadi tiluan jeung mana di dia? Pohon teu. Atuh masa poho, tutu enjo dulu tempo. Ilok di bawah orai. Ieu kumaha Dewi? Aduh, teu bisa balik urang aduh puyeng can olah. Aduh, kumaha ieu? Ih kumaha? Kita teh bisa ngapung atuh mana Dewi berenuk? Oh selendang nama. Ieu kumaha ieu? Aduh carana eueuh. Aduh teu bisa balik ieu mah Ilok kumaha. selendangnya di bawah orainya. Apa dibawa kadal? Tuh cek urang ge naon Dewi berenuk. Ulah segala ngajak ke uli ka bumi. Mending urang mah di kayangan wae. Kan enak kieu selendang na leungit teh bisa ngapung deui. Ya tuh kumaha kan orang bosan oge di kayangan. Baju orang can bani 15 abad budak barau-hauk awak urang. Pantesan atuh eta meuni hideung kitu nya meuni hauk. Terus kumaha ieu? Kumaha ieu teh dicarekan ku ratu urang. Hayu urang balik wae. Hayu urang tinggalkeun wae. Marane tega ka urang arek Deui berenuk barali. urang tinggalkeun Dewi, wae. Kumaha ke urang jadi teh bisa balik deui ka kayangan. atuh urang gambulok ngidinya nya kitu tah. Api urang bisa milu. Lah teu bisa lah. Ya geus namanya kebaralik mah urang mah hajeun yang solendang sorangan hajeun tidak bantuan ge. Maneh mah jara rodari ka urang ieu itu di bararantuan kumaha oke urang balik kumaha lamun salon teh kapanggih urang di bumi maraneh mah jalur darah banget ka urang yang geus 16 jor arek mantau mah jor. Yang Dewi berenuk urang hampurannya mumpung lebaran keneh. Hai Dewi Picung. Hayu. Aduh. Kumaha ieu teu bisa balik urang. Boga babaturan ngang. Hingga apa nih enggak aku nana dibantuan ke kurang kumaha ieu. Sandang na eueuh. Sasian nu ka sandang urang, muri sebangas sih teu bangsa nang Dewi ge. Kumaha? Selendang, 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 segala lungit, aduh selendang teh.
Nanang sa urang buruan. Kemana belah mana deh orang ya nang buran ah. Kali itu atuh. Ayo nama buruan bagong ge araw. Otong bagong ada lagi eueuh. Biak dia kanan sahanya. Aya awewe. Sahanya. Kayak tambah gitu si awet teh. Lima gelo apanya? Lain sih nama eta mah. Urang teh wae hai. Urang teh cancang talian heuh hai. Urang jual urang eta tebusan heuh. Itu juga orang-orang kaya heueuh. Ayo. Hai. Pasang marami ha. Di mana ya? Di mana? Yang mana mana? Hah? Yang mana mana ha? Belum macam-macam mang, belum macam-macam. Kenal di dia? Nah di mana? Di kawasan orang ya, ha? Mana dari buruan orang? Urang kebenaran keur ngaburu bagong teu meunang. Ayana nu kieu. Geus wae tewak lah. Urang teh kayu urang Tewak. kandangan. Pamaka mang. Ya, iya. Kenangan salendang orang mah. Salendang. Salendang naon ieu? Cek main sama putri beureun salendang. Serius nengan salendang mah urang teu bisa balik ku babatunan urang salendang di bawah urang teu bisa hiber. Bohong tong dedenge. Ieu mah kosna jelema kapahung nya kabur teh mah pasti ditengan ku kolotna. Geus saya urang tewak, urang eta tebusan we. Ka mana? Urang tewak. Ayo, kalian tolong. Kalian. Ayo urang tolong. Biwir, tolong biwir, picung. Dewi berenuk. Oh itu Dinaonkeun? Dewi Picu. Ilok rek diperkosa. lain itu mah. Ih karunya Dewi Picu. Urang kumahanya. Teu bisa nolongan. Urang kata boga kekuatan. Urang coba wae hayu. Dewi Picu. Kumaha ieu urang? Tanpa selendang hiji deui, urang teu bisa nanaon. Hayu Kekuatan urang urang laleungit. hayu urang tulungan coba. Kumaha nulunganna Dewi Picu? Tuh, geus dikolebat-kolebatkeun ge urang teu bisa nanaon Dewi Picu. Coba urang kekuatan anu hiji deui urang pake. Buru Dewi Hayu. Picu. Kan teu bisa Dewi Picu. Malah bawa kelek boleh bal. Oh, kerek mana sih kana mun bau teh mah kerek sona. Kumaha Dewi Picu? Itu tempo Dewi berenuk, saya diperkosa Dewi Picu. Kumahanya mah jikarak 15 tahun. Parawan kene. Mending urang anu diperkosa tuh. Ini Dewi Picu, urang kumaha Dewi Picu? Apa urang lapor we ka ratu? Hayu urang lapor wae. Hayu, Yuk. hayu buruan. Mamang lepaskeun ieu mang. Ayo Urang buruan, dulu mang sia. Picung suak, tolongan picung suak. Hayu, mamang lepaskeun mas. Picung. Jadi dia orang cancang. Mamang ieu mang. Mau apa sih talina? Mau ya. Mamang ieu sing karunya tuh ka urang mamang kayak Ratu. Ratu. Mama ieu serius mamang nu pos selendang uing teu mang anu warna pink mang. Sagal saya dan saya cek mana lawan. Kita kayangan banget. Oh, sekali talan-talan lu tarik-talani mamang ha. Mamang daripada orang talan menempa kasakalian mang. Tohara aya anget. Hidung kitunya. Ho. Hidungnya legit sia. Ya orang mana emang ha? Emang enak sana bener na mang nalian tuh kurang luhur. Cicing sa di dieu nya, cicing. Mamang nyeri, makanya kenceng teuing. Hampunten Ece Ratu. Ayo naon sia balik deui ka kayangan. Babaturan sia kamarana deui eta anu loba. Urang arek laporan. Salah sahiji bidadari anu warna kasumba, selendangna leungit. Selendang eta dicokot ku budak ngora eta. Ayana budak eta eukeur aya di hutan. Coba kumaneh teang deui ka ditu. Jung gara tareang deui.
Tuan muda, urang dek nanya, baturan urang aya nu leungit. Tuan muda kapanggih teh di jalan, pakai baju pink, pakai baju kasumba, Ciri-cirina kumaha? ciri-cirina bajuna warna gandaria, kulitna mehong, hidung geseng, beungeutna rada amis saeutik. Atuh nu kitu mah leungit ge hajin sok lagi teangan jeung naon? Urang teh bisa ngapung, ilmu urang leungit, amun usaha urang mah. Kapanggih teh? Ngapung, emang papatong bisa ngapung? Kumaha nempohan teh anak muda? Eueuh teu nempo. Kang Asulu bantuan Asulu mendingan. Buru anak muda, urang kapanasan ieu bisi tutung. Oh, urang mah teh nyaho, geus urang balik ye rek mau Asulu jeung mah urang ngejo. Ya geus teh nyaho mah anak muda. Geus. Anak muda, ieu salendangna babaturan urang warna pink. Mana ngabohongnya ngibul, kurang hajar, kurang dak mangkat. Ih, kemana ieu? Kunti sugan ah. Iya, Emang pas si orang mana, ha? Mang. Anu bener sia ngomong. Urang mana emang sia? Kurang aring. Kurang arik Bang minyak kurang aring. Emang orang kesurupan apa, Mang? Ih, ka mana sih si bibir gede? Aya duitan ieu mah kosna heuh. Picu. Urang eta tebusan. Tuak. Aku mau sia hayo. Putri. Ratu Ayo, ngaku, Tala. Tebusan cenah ngaku. Ngaku. Ayo sio. Sio. Emang orang maling apa yang ngaku-ngaku? Ayo sia. Ayo. Mama. Mama, tolong. Aku mau sia. Atuh urang teh ngaku naon, Mamang? Urang pan lain maling ieu tuh, Mamang. Sia urang kayak dia gajah Aya apa? kos kieu, kos panganten wae. Sia urang dia apa lain? Orang kayangan, Mang. Mana KTP na itu bang orang kayangan. Sio. Segala KTP yang minta bansos. Baru kira ngaku. Mama ulah jajating tuh, Mamang. Mama ulah jajating atuh, Mang. Sing karunya nah atuh. Ay ngarusap iyo. Mau digalakan ngaku, buru ngaku. Ngaku orang mana sia? Buru anya kepanasan Kudu ngaku ieu. non namang urang teh tuh, Mamang. Ayo buru. Mul galak itu Mamang si Mamang teh karunya apa ka awewe, Mang. Ai ka awewe mah kudu lembut, Mang, lemah lembut. Awe pemuda reki, ayo tebara reki, awe kos kieu mah. Awe mah gelis, bodas, ieu mah hideung. Kulo sok munafik. Hidung kieu gelegit sia. Ayo. Mamang alu paskeun atuh Tapi sia wae tah. Mamang geus capek teh lepaskeun atuh Mamang urang teh hayang ngaselendang uing Ngaku, cok. sia, ngaku. Ngaku. Mamang sungguh teh Mamang teh bau. Bau lambung. Ngaku naon sih, Mang? Ngaku teu. Hai deui picu, urang salametkeun deui berenuk. Ieu salendangna geus beunang. Kekuatan urang geus kembali. Hayu. Ayo buru. Itu ayo penjagaan. Ih, kumanya? Ayo kieu wae. Pemburuna urang cara cerdik. Urang keco. Apa? Kita bermain cantik. Hayu. Urang ulah eleh. Ayeuna urang arek mengecoh maranehna. Maneh anu nyelamatkeun Dewi Berenuk. Urang anu mancing-mancing pemburu-pemburu eta anu mengecohna abe kadaritu, abe teunkeun urang. Ulah hayu, buru. Hayu. Gercep. Hayu. Mas Sia di mana? Anak saya Sia. Anak orang kaya lain. Hah? Separona paranda. Aku. Buru sia mun anak jelema beunghar ku anak dijual, cenah ditebus. Ulah galak-galak itu. Saya nyata aja naon. Pancong. Bedong. Mang ulah galak-galak ngatuh ka. Mamang, emang aing mamang sia. Burung aku, Mamang hayang mana emang. seperangasaan can. Naon? Oh, sian. Burung aku. Kolot sia di mana kolot? Keur posyandu. Beunghar teh kolot sia. Lega teh kebona. Lepaskan nih. Lepaskan. Burung aku. Sekali talan-talan emang embe. Burung aku ngaku. Aku Kita naon? dilepaskan. Tapi meta tebusan ka kolot sia. Tambah boga duit banget.
Tongong, teu sopan. Siara andanya. Ketempuan eta tina matana. Kurang hidang ieu mah kosna teh. Kelek we tah hidung. Mangkat tadi tuh mangkat. Ayo mah dilepaskeun ieu sia. Kan aku mah Lepaskeun ih. Mamang. Dasar gelo. aing mah jeung istirahat heula. Kono dicangcang mah. Sayang ngopi ya berang-berang. Sadeu ya tanya. Ini mah gelis geuning. Gelis ini mah. Adena geus beunang eta geus kakecok pemburuna. Pinter oge eta nya Dewi Picung. Buru-buru bawa sina jauh, buru. Dewi berenuk. Ayo. Sebenarnya kapan sih? Buruan buka teh tadi cangkel banget. Emang kamaran lah tuh. Ieu ku page geuning aliana. Buruan tuh datang deui. Ieu page banget. Itu tiluhur belegug. Si biur gede kan masih biur gede. Aduh, Picung keur ngagoda eta pemburu. Jadi terus. Mun kos embe atuh maneh dicangcang Picung. Berenuk. Ayo buru. Ayo buru dah kiber. Salah eta anu ngabur urang. Ih, selendang urang ka mana? Dewi Suwag. Dewi Bernuk. Kok orang jadi ketinggalan?